mana kiai nu bisa ngelempengkeun aing akhirnya nyana silaturahmi kaki Jamal babaturan kan Assalamualaikum hei ente Badru kawan jaga dia aing pang nuduhkeun ieu maksudna supaya lempeng hate ayo milu jeung aing maksudna ceramah geus nyupiran aing sia sakian teh sia goblok Jamal aing deuk ngaji ulah tita jadi supir ku tolol sia atuh hayung ge meunang saberkat-berkateun aing mah lain hayang berkat aing mah hayang bener hate ku sia kunaon aing diajakan kos kieu atuh sakaji Jamal teh hayang bener hate mah boro-boro sia Badru aing ge ieu dangkal bae salamullah ala rasulillah salatullah baheula teh aya hiji jelema awewe beuh luar biasa dedeuna ka anak teh hayang boga anak begitu lahir ke alam dunia pas ini jeung salakina bapana urang bunga jasa boga anak lalaki emang ieu kahayang urang ngaranan be nu bagus yu supaya jadi kiai bagus atuh ayu urang ngaranan Badruddin iya Karim aya di dieu Badrus Salam ieu mah Badruddin bulan agama dengan harapan agama kasinaran kumanehanana di mana aya popoek bisa nyinaran di mana aya karicuhan bisa nyinaran di mana aya karurupat bisa nyinaran yuk urang ngaranan Badruddin harapan supaya jadi kiai bagus jadilah di garanan Badruddin mantep geus di marhabaan geus umur 5 tahun di Sundata ya Allah wahara ku bungah-bungahna sakolana maju kelas 1 2 3 sampai SD cerdas luar biasa terus di pasantren ke Masya Allah asal ngadenge talar Masya Allah lamun hayang cerdas kan aya tulis dina piring cician cai hujan amin tazakuri jironin bidi salami mazajada manjaro min muklatin bidami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wa betam habatir minta cician cai hujan langsung ulah kena naon ngaranna kenteng ulah kena naon langsung malam Jumat inumkeun ka budak insyaallah seringan insyaallah cerdas eta hikmah tina bet tina burdah baheula bapana nyieun ka Haji Pendi nyieun alhamdulillah nyieun ku jana teh tabur ku bapana tabur nah dijieun prak aya nu ngihan budak diidum ku nyana atuh kos ge balukarna ieu salah minum hajur jadi kieu geus nasib berhenti ditu nya ya nyangakeun sadaya-daya teh kasalahan nyana ge waktu nginum aku bau jengkol cenah ieu tah hayang cerdas tarek kahajieun Masya Allah Karim nah di ngaranan budak Badruddin sakolana cerdas ya Allah ya Rabb bae masantrenna pohara kesimpulan nama budak bisa ngaji si Badruddin teh ya Allah ya Rabbi pikar sepet barang datang ka imah mulai bergaul jeung pemuda-pemuda nu lain katariknya na ku pilpres
mulainya hayang nyaho dina urusan-urusan kenegaraan mimiti ilu pilkada naik pilgub terus pilpres wow naik ke panggung itu jelema dihandap modal tuh sabangsa jeung Jamal hidup-hidupan eta ge ditita ku Nurjaya we Masya Allah kan kabelah dieuna cak mana teh ceng Badrudin maneh teh ieu teh geus kacaritakeun babaturan maneh jeung guru maneh ge nyaritakeun maneh teh pinter ulah loba ngomong mak pengalaman mak jelema mah ulah haju naon kitu ngaranna ku uleud ieu mah jang pengalaman sedangkeun jelema lamun geus ngadahar duit pamarentah beteungna mulai suuzon haju ngomong-ngomongkeun batur haju kabelah dituna geus lain ibadah dedeleuana teh duniawi cacak beteung teh ku urang di steril make sa bersih-bersihna filter tetep bae urang hese lempeng ka Gusti Allah komo ieu mah tapi kunyana ieu teh pohoan nyana teh kana aturan-aturan beteung oh segala rupa di dahar atuh komoditi polisi panas di polisi kayak komporan kan mah panas di TNI sarua oh asal geus kadahar we mulai jeung jelema edeg kieu bae papagi jeung jelema kok teu nanya si kai mulai suuzon pan ari kiai mah teu deuk nanya gae teu nanya mangga bae masing-masing bae kan ngeunah ketika aya batur sasalaman digerakkeun meureun ku Allah yang sasalam ketika henteu atuh mangga bae teh urusan ganjaran ieu kan ngeunaheun ka urang aya jelema merek alhamdulillah ganjaran jeung manehanana atuh keur teu merena bae atuh urusan papira dunia ieu janu diimah ge can beak di dahar kan tiis ieu mah lain Pak Ki Jamal mah deuk sabaraha ji meren haji ambo budak ditotok gitu mah atuh pan geus pokona umroh lah cek haji pani beak teh keuntungan aing lah ieu eta teh tiis lamun geus kos kitu mah wah ieu si Badrudin teh kuari masyaallah ngomongna pinter lantaran kapake ketika pilkada ngomongna jitu lantaran kapake jadi jurkam ketika pilgub ngomongna hebat tuh tadina teu bisa jadi capetan lantaran ilu pilpres oh luar biasa nginaheun ngomongna untuk lisalamatil ummah hubbul watan minal iman dalil-dalil teh kunyana dikumpulkeun ngomongna sakecap dalil ngomongkeun ka kiai-kiai nu cara ricin kiai kos kitu aja naon ceuk kiai mah anu bisa ngabangun zahiran wa batinan ceuk teh beuh atuh aing sakadar kiai cicing bae mangna jeung amil jurubiah bae kiai naon kos kitu bah ya tuh kiai mah ya kiai ngaranna mantap jadi kiai mah kudu masagi oh lamun geus ngomong ini jasa dalil Al-Qur'an hadis dan lain kalaluan murudul makin ka dieu makin nu ngadengekeun makin ka dieu makin kan kiai kitu mah kapakena keur usim-usiman usim pilkada kapake beres pilkada moal daekeun ngarugikeun usim pilgub pakai beres selesai usim pilpres tas pilpres wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai aduh beres pilkada beres pilgub beres pilpres beres dapil naon dapil ye tinggal dapil nya wajana mau milih ya namanya mal milih nama umur nanya datang nyawa henteu
geus jana mah geus naon kitu garana teu mireung nah ieu mah geus beres nu ngadengkeun ngaji jeung santri-santri balik ngaji mingguan areueuh kabeh kabaheula mah sok dipanggil di balai desa di kabupaten kuarin teh geus eueuh bentak tinggal ngomong apa yang ngocoprak tinggal ngomong mah ngocoprak nyana lempang be bari tafakur ka Gusti Allah sebab tadi nama santren kan kiai lempang geus teu make sendal-sendal acan tuh begitu jauh ka dieu ka ditu kapanggihlah jeung jelema keur naik himar barita himar teh mawa 2 karung nyana di luhur karungna di dieu dihandap ka sisi katuhu hiji ka sisi kanca hiji begitu manahanana ningalikeun kebenaran keur eureun eta ge jelema eureun di sarua nu naek himar ditanya kemana ente dek ka mana atau tes di mana kula mah jelema susah cak enak pedagang dagang naon tuh dagang gandrung oh iya 2 karung gandrung kabeh lain sakarung gandrung sakarung lima batu pat make batu abeh saimbang cak jeung batu kan da saimbang mangeunang mun sakarung doang batu kan mal beres cak anak bodoh cak nu tadi cak nu pinter teh bodoh nyana nanya bapak di mana keren amat kula ieu baheula mah kiai kuari ya kuari ge kiai kene sih aduh cek ada kula kapanggih jeung kiai bunga amat dina hatena teh deuk minta doana gitu ngan moal akalah ngobrol heula kiai mohon katika tingali ku kula ge cek wajahna wajah kiai waduh waon teh jeung Ki Jamal atuh babaturan oh nya jeung dari jeung Ki Nurjaya eta deui atuh pokona jeung nu kari itu masa bangsa lah kula mah Masya Allah kiai kiai ketinggali ya siap jelema majang hiji kudu boga ilmu di mana urang boga ilmu kumaha bae geunah ieu model ujang ieu ieu salah ya masa sih nyiksa ka himar emang kunaon atuh ieu kan 2 karung lu sakarung ieu gandrung lu sakarung batu atuh teh kan nyiksa beratin himar iya bisa imbang aya yang saimbang mah tuh mantak naon batuna piceun ieu setengah di dieu setengah di dieu jadi kan bagi 2 kan gina tah ngagunakeun kapinteran mah kitu bener oge nya cak cenah teh pinter berarti jelema ieu ai bapak ieu ngagunakeun kapinteran melalui kakiaian maksudna geus boga murid sabaraha barali jeje barali ayan teu jamiahan minggu ieu mah loba kuari eueuh hiji jacan geus kitu kajeuna teh malah urusan ngaji ieu nah ieu mah sakmeureun kuari mah usaha meureun usaha naon ja pinter jasa kadang kula ge ieu jarak harti tak karung bagi 2 heueuh bener berarti kan pinter ieu boga barang-barang naon mah kapinteran teh kuari digunakeun beak kabeh teu bogana naon aing sendal ge teh teu gablek aing bangkrut kiai lamun kitu meureun boga simpenan duit atau emas hati jangan aing boga simpenan mah teu kudu lelempangan ieu ge lelempangan maksud aing mah ieu kieu sugan bae aya murid-murid aing nu baheula deuleu aing susah teh nya ngagerokeun aju kadanan nya ku merek majang ongkos bolak-balik atuh nya ngagero-gerokeun dahar tah harapan aing teh kos kitu nyana langsung kieu bae maningan aing jadi jelema bodoh daripada sia jadi jelema pinter japan sia kitu kan atuh sia pinter teh bisa digunakeun aing mah bodoh ge dagang keneh
Aing mah pemajikan aing kahirupan anak ku aing masih keneh dibiayaan anak dibiayaan aing teu pernah minta dagang ku kabodohan aing dagang beres sanajan sia mere tadi wawasan-wawasan ku aing kaharti tetapi horenganan jang batur jang sia mah boloon yana langsung kieu bae Ki Jamal di mana aja kana ieu babaturan aing jeung ieu aing aduh jadi kos ieu paingan cerdas sakti laleuyitan paingan jamaah laleuyitan paingan teu boga naon tablik naon pola pikir kapinteranana jang batur lain jang sorangan jipan aing haju dicerekan kuno bodoh atuh ieu mikir jaga ya aing mah moal kudu guru ka jelema pinter tapi teu bake kana kapinteranana moal guru ka jelema boga ilmu anu nyana dilindih ku ilmuna aing moal guru ka jelema anu jago ngajina jago filsafatna jago segala rupana tapi justru korenganan jadi nafsu jeung nafsu mungkul tayang aing mah kajen teuing kos kieu aing mah maning jelema bodoh tapi dagangna aing beres tanpa pun tapentak anu sejen langsung gas balik cek eta kiai kula milu tayang rugi aing wah ieu kiai leuk heula kula Panderi atau kula heula kiai Panderi teu hayang emang nu mantak teu hayang kunaon besi tepa nular karasa ku kula ge kurang-kurang bisa mah kadang katularan ku sia aduh kadang-kadang katularan nah katularan tina borok mah kurang bisa diomean katularan tina atel bisa diomean ka dokter katularan dangkal hate hese jasa lain lalagan sebab lawan di dalilan geus aya dinyana dalilna di nasehatan geus aya dinyana nasehatna tetapi horeng kadeleuna bangkrut ieu si Badrudin mikir cek Badrudin teh horenganannya hebatan jelema bodoh tapi bener daripada aing pinter tapi kabalinger mulai tanya mikir geus kieu aing mah cek kana teh datang deui ka imah kiai lah mana ieu kiai anu bisa nuduhkeun aing mana kiai anu bisa ngelempengkeun aing akhirnya nyana silaturahmi ka Ki Jamal babaturan kan Assalamualaikum hei ente Badro kawan jaga dia aing pang nuduhkeun ieu maksudna supaya lempeng hate ayo milu jeung aing maksudna ceramah geus nyupiran aing sia sakiana teh sia goblok Jamal aing deuk ngaji ulah tita jadi supir ku tolol sia atuh hayung kege meunang saberkat-berkateun aing mah lain hayang berkat aing mah hayang bener hate ku sia kunaon aing diajakan kos kieu atuh kaji Jamal teh ya yang bener hati mau boro-boro sia Badru aing ge ieu dangkal bae aing teh bisa ngurusan aing teh bisa baca kitab tapi puyeng aing ge sarua datang deui nyana ka Ki Nurjaya teh jadi aing lah Ki Jamal mah teh Assalamualaikum oh ente Badru enak aing bari geus bau hirup maksudnya antri baralik ngaji mingguan geus eueuh ku nagara geus teu kapake aing wari nganasehatan jeung nu bodoh ge kamari ieu nu bodoh embung bareng jeung aing mun sia teu heula cenah aing atuh aing ge bingung ieu mah ka dieu aing ulah dek ka dieu we dek bilu jeung maneh Ki Nurjaya aing mah kumaha we panglempengkeun hate ayo kiai kajagal bawa tah keneng ayo kadang atuh aing mah deuk ngaji ulah kita mencet kebo goblok aing ada ngaji atuh kunaon aing ditah mencitan kebo teu beres atuh aduh Ki Nurjaya lamun ngalempengkeun hate mah aing teu bisa lantaran kadang-kadang kebocan dibayar ge kuing dipencit bae zer neangan kana saja sakian aja aduh kapanggih lah jana jeung hiji kiai
Assalamualaikum panjang dongeng nama tanya aya 10 kiai nanya neangan dina kitab nama akhir namanya singkat da bae. Alhamdulillah kapanglih kemanehanana jeung hiji kiai. Saha maneh ngaran? Abdi Badrudin. Beuh kataji ku ngaran. Badrudin teh hatina ieu teh bulan agama. Kabaca ku mama nu mantak ma Bapak anjeun ngangaranan Badrudin teh beureun harapan mah supaya bisa nyangan jagat minimal kampung eta bener aju kuari kumaha poek cek kiai ieu mah ku gerhana sebenarnya Badrudin teh ku gerhana ke nagara jadi poek boro-boro jang nyangan jagat nyanana ge kabeulem nyaeta tuh kumaha cenah kiai kumaha ya bieu kumaha ayo geus pokona kieu bae milu heula jeung mama di masjid mana mama di masjid Tajul Hudayu boga Haji Pandi di cek kula mah teh masjid hareudang mama meureun aya sumbangan di negara pan sia aju ka ambeug kitu lain deui karasana hareudang kula pan sia nyaho urut kula mama kula baheula lain ditempelkeun di majlis di masjid di pondok di kabeuteng-beuteng pinuh ku duit dapil-dapil pinuh rusak mama aduh cak mama teh aja seukeut ieu pikiran mah alhamdulillah meureun aya ti Gusti saeutik bae aja siakon jadi gerhana kieu gara-gara Ki Jamal jeung Ki Nurjaya ngajalan kula jadi kos kieu teh gara-gara babaturan ya cara tungtung nama jadi kos kieu bae lah masyaallah Rizki baik engke ujung-ujung nama maneh teh cicing di masjid sebab kullu syai'in yad'u setiap perkara bakal ngajakan ka anjeun ku kahayang maneh kabari teh kaajak ku urusan-urusan kegiatan negara eueuh masalah maneh kamari ieu kaajak ku urusan bajidor eueuh masalah tetapi satu saat maneh bakal digerokeun ku masjid maneh ieu kira-kira lamun neuleuh masjid kuari perasaan maneh kumaha poek kieu poek hayang maneh teh eta nyaba ka masjid teu hayang sugan hayang eta teh iktikaf di masjid bab dage pohoan bab iktikaf sugan atuh maneh teh pernah kadinya nyumbang boro-boro nyumbang mama kula liwat ka sisi masjid didinya loba jelema pindah jalan kula mah ka ditu di mana eta sia di Parahu aya ka masjid lamun deuk umroh aya beuh hayang didoakeun hayang salamet ulah aya gangguan hai kitu mah teu rek umroh teh haji teu teh ka masjid masyaallah eta mah di Amerika lain di dieu mah leuwih parah di dieu mah tah geus kieu bae kuari masih aku dulu mandi we nya geus bae ulah eren-eren mandi geus balik ka imah alhamdulillah cakna kula dinasehatan ku guru nikmat biasa akhirnya datang ka imah teu eureun-eureun mandi asal garing mandi kadang ngeueum kieu hampir lodoh awak cak mana teh Badru ai sia kuari kunaon mandi bae jam meureun mandi bati baheula ge sakali dua kali ai kepanas beureun tabarud ai kuari sia jadi kabalinger kieu ilmu sia tu gunakeun Badru je sia teh masantren baheula teh ieu mah ngeueum sakumaha hiji bripa kieu aya naon sia aya naon
kula boga guru mah cek guru kita titah mandi bae tanyakeun deui coba tanyakeun mandi naon ieu beak pisan yo ambuh cek jalan mah teu bayar coba tanyakeun guru jadi ngabodohan budak jadi ngabodohan cek dah heueuh nya jadi kos kieu cek eta kunaon akibat ngadahar duit teu beres duit ribawi di dahar duit haram di dahar kiai tinggal kiai oleng error teu connect percis si eta teu connect lah ya Allah ya Rabb nanyakeun deui mama kalaresana mi kiaina teh mama Subki abdi teh ku mama teh piwarang mandi na ieu teh mandi teh abdi teh sabulan kaduana ieu mandi bae awak jadi pararuti kieu bahkan ieu bakona bangona geus jadi naon kitu ngaranna kararembu awak teh barari Aisyah emang mandi naon atuh mandi sakumaha parentah mama badru ai maneh jadi bodoh maksud mandi teh istighfar ngan bahasa ahli ma'rifat mah mandi cai teh ngageroan di mana-mana orang tas junub cai ngageroan pendi ka dieu heula ulah waka ka masjid ulah waka maca Quran mandi heula cai teh ngageroan lebih nu boga ku ari teu boga can boga ku ari deuk dikumaha-kumaha can boga jeung wallahu alam sampurna wallahu henteu aduh ya yang ngadahar obat kuat ge salah ngadahar jamu klingsir jahat salah ginum jauh makaning dua kita mah saminggu utama mal beres-beres pajar madu kecap nah urang teh lamun kuari hareudang cai ngageroan di mana waktu zuhur cai teh ngageroan ka dieu wudu ku urang teh lebek teh jadi doraka ketika urang junub di geroan dan lain-lain sebagainya cai teh horenganan ngomong sumber cai sadunya emang di mana gitu sumber cai sadunya di Palestina di hiji batu gede di hadapan tanah tidinya ngalir ka laut ti laut disedot ka luhur ti luhur dihujankeun ka unggal nagara Palestina cai teh sadunya ieu mantap urang lamun ngadekeun orang Palestina ku ari keur ceurik urang nginum di dieu sumber caina di Palestina Masya Allah karim ketika urang mandi ku ari sangeunahna urang Palestina keur careurik ayeuna teh cai nu kurang dipake teh di Palestina Masya Allah lamun urang nyaho kana aslina cai Palestina dihandap nu kemana teh taha satu saat ke Gusti Allah cai tersebut batu tersebut bakal di stop ketika di stop hujan ketika hujan karak-karasa panasna iraha tunggu memeh datang dajjal ai dajjal teh naon gitu maksudna dada jeung bujal tuh nyana mah ngadenge kos kitu teh teg atuh murikak ge teu boga pan nah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jadi si Badru teh akhirnya salah persepsi orang mandi teh istighfar lantaran jelema lamun mandi zahir teh bersih tina kokotor bersih tina najis bersih tina hadas jeung sajaba-sajabana korengan dan jang parati ngebersihan kolbu ba istighfar ketika orang neuleuh masjid keur megabungun masjid haju teh daek nyumbang berarti aya kokotor di jero kolbu istighfaran geura ge mulai kan eta masjid geus anggeus geus hanjakal aing deuk ngabangun deuk nyumbang geus anggeus nah terjadilah berarti teh can bersih teh istighfarna teh teu banggeus tah istighfar cek guru teh horeganan maneh mah teu paham
sakumaha cai bakal ngabersihan awak, istighfar bakal ngabersihan kolbu. Mantap Kangjeng Nabi teureun sapoe-sapeting minimal 70 kali istighfar teh. Oh kaditu lemah geus teu ka itu mulai si Badru istighfar astagfirullahalazim wa atubu ilaih astagfirullahalazim wa atubu ilaih astagfirullah. Dasar boga ilmu tatadina langsung bray caang deui kuaring memulai ngomong letih lemah lembut di masjid teh ngurucut cai mata kamari mah aing deuleu sia teh masjid kos sakumaha musuh teu hayang jeung teu katarik aing ka sia padahal ilmu aya nyaho aing keterangan masjid teh nyaho tapi ternyata horenganan ku poek hate mah masjid tinggal masjid. Ayeuna mah kabita neuleuh masjid teh lantaran masjid teh horenganan hiji syiar agama Allah. Bisa beda ayeuna mah dedeleuan mata hate teh konek jeung mata ieu ketika neuleuh lapangan bola eta mah paranti main bal, ketika neuleuh balai desa paranti nguruskeun SPPT, ketika neuleuh di pendopo tamah paranti bupati, ketika neuleuh istana paranti RI hiji, ketika neuleuh majelis taklim ieulah paranti ngaji, ketika neuleuh pondok pesantren ieulah paranti ngaji jurusan sorga, ketika neuleuh masjid horeng ieu paranti taqarrub jeung tadarruk ka Gusti Allah. Cekas tah ku istighfar mah cekas. Lamun teu istighfar masjid tinggal masjid. Aya aturan nu deukeut imah ge salatna lain di masjid di imah lain di dia tapi lain di dia mah leuwih teu lah. Lain di dia. Di Cisoka kiai deui. Kiai deket masjid salatna di imah. Oleh bejakeun ngaranna moal. Jaka deuleu ku kabehan ge. Atuh. Da eta kan berarti kan dangkal hatena teu kadeuleu keistimewaan masjid, teu kadeuleu keagungan masjid, teu kadeuleu kahebatan masjid. Anu bisa deuleu keagungan kamuliaan kahebatan masjid teh jelema nu cekas percis kos urang deuleu Masjidil Haram, deuleu tanah Mekah. Lamun ku urang dideuleu ku mata zahir naon hebatna Mekah, ka dieu gunung, ka ditu gunung, ka dieu tandus, ka ditu tandus. Tatangkalan teh sapira tangkal korma hungkul di dahar ge kurang hiji dua henek. Teu beuki urang. Nu teu ngabiasakeun ngadahar korma mah naon kaistimewaana, tapi kaistimewaanna teh ulah dideuleu ku zahir. Jelema nu endeuk munggah haji deuk umroh ka Mekah kakarak datang ka Jeddah, malaikat geus ngabengbreng, begitu datang ke perbatasan tanah haram, tanah halal. Ieu teh urang kan dipeluk ku malaikat, geus didoakeun langsung dipeluk teu karasa horenganan eta teh jang ngalunturkeun, jang ngalebur dosa. Kakarak asup ka tanah haramna doang dosa geus raragagan. Tah urang lamun henteu ningali ka dinya keagungan Mekah teh seperti eta. Masya Allah karim. Lamun henteu neuleuh keagungan maknawina atuh naon artina Mekah jadi Baitullah geus ieu mah selfian. Heran kula ge. Manya toab teh kieu bae Allahumma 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 cek kula teh kula selfie atuh asal kula dikitukeun kieu deui ke jauh ti kula Allahumma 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 kukula dedo ya Allahumma udah tolol amat sih ieu Baitullah ieu sih izin ke Allah cak hate tapi terus bae cek jang dokumentasi sakumaha bupati budak buka dokumentasi sagala barang datang teh ka hotel tuh aya dokumen tah tak kieu keur sa'i tak kieu keur toa atuh aing kunaon dipoto yang tanda cukup ku Allah baik geus teu kudu dikitu sain deui sakureta pot wah asal kieu we waduh masyaallah dikieukeun aya ieu cerita jang caritakeun ieu kula menang 2 poe teh ngadoa di Baitullah ya Allah ya Rabbi mudah-mudahan tah hape leungit sekolah teh mudah-mudahan hape leungit Gusti kula teresep jasa kula keur sa'i kula keur tawaf kontan isuk dah diajak kau ngaji orang ke masjid malah yang kunaon apel leungit cakula nuhun Gusti nuhun Masya Allah bang aning ti Baghdad keneh tolong bata boh ti Baghdad ka leungit-leungit di Baitullah
di Mekah maksudnya. Hayo kerasa sih aku aing. Datang ka kuari. Sada eueuh sakitu. Atuh tolol jelema keur di Baitullah ge. Allahumma nyana mah kitu bae. Atuh kawalat tah mah. Masya Allah. Nah ieu ngaranna kolot odob. Tah si Badru kuari mah loba istighfar Masya Allah karim kabelah dieuna boga pemikiran hirup sapoe sapeting teh 24 jam anu nyambung hate ka Allah teh sabaraha 24 jam teh nu nyambung ka Allah teh sabaraha rugi amat kamari ieu 15 tahun aing hancur-hancuran poho ka Gusti Allah boro-boro keur di luar salat keur di jero salat ge poho ka Gusti Allah Gusti hampura Gusti tah iyalah nyambung deui nyana ka Gusti Allah urang lamun direnungkeun ku urang 24 jam nu tersambung hate urang sabaraha menit sabaraha jam ka Gusti Allah anu henteu nyambung ka Gusti Allah rugi berarti bakal dihisab urang ku teu nyambungna ka Gusti Allah. Nah renungkan ku urang Masya Allah meureun eueuh sajam-sajam acan nu ku urang pake salat 5 waktu sawaktu keur carita 10 menit be berarti kan 50 menit teh sajam tina 24 jam anu nyambung ka Allah teh sajam-sajam acan kitu ge salat ge teh nyambung ieu teh nyambung ulah tunjuk teh nyambung teu lamun di jero salat teh nyambung ka Gusti Allah kok di luar salat. Mulai ya Allah ya Rabb. Irnungan teh luar biasa Gusti, ku Gusti horeng dibere. Nah, kullu syai'in yatlubuhu ma minhu. Setiap perkara bakal diteangan ku aslina lantaran indung bapakna teu sembarangan ngangaranan Badrudin teh dengan tujuan hayang soleh jadi kiai. Budakna dipasantrenkeun bisa adur-aduran sakumaha adur-aduranana ge ujung-ujungna mah diteangan deui ku pibakaleun manehanana ternyata horenganan pibakaleun jadi kiai teh jadi mulai kuari magahan ngaji teh hayang loba-loba santri teh dan hayang loba manapsu asal aya be nu nuturkeun ngaji haye cing ngaji mulai ngaji ami ngaji jurumnya gitu geges poho deui narki labziatun ge keur ieu mah 5 kuari jadi 7 labziatun mah dibaca 7 aja labziatun bukan wah amat cek kana ieu yang dahan ku muridna 5 meureun mama 5 nya cek kana teh mama poho urut bergaul jeung bupati jadi kieu mama ieu tah kuari mah nyadarnya sanajan salah ngaku salah kan hese salah teh ngaku salah lemah ngaku lemah eta panghese-hesena di hareupeun Allah mah ilmu ulah dibawa harta ulah dibawa predikat ulah dibawa ngaran ulah dibawa hiji bae abdi sakumaha subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa tah bi abdihi henteu bi muhammadihi henteu bi rasulihi henteu bi nabihi tapi bi abdihi nandakeun kangjeng nabi teh sifat kahambaanana asli tuturkeun ku urang ulah kieu ngadoa ka Allah ya Allah ya Rabbi abdi teh Kiai Haji Jamal Gusti ieu teh ku kabehan ge dikiaikeun maksa ku Gusti henteu tolol merencak Gusti ieu abdi teh Kiai Nurjaya ieu teh terkenal di mana-mana Kiai Jaya Mik ieu teh abdi teh atuh dibawa ka kiaianana abdi teh Kiai Haji Supendi AF ieu teh tukang karung teh nganipu abdi ge ka kiai-kiaian ge nipu Gusti dibawa abdi teh nu pinter teh abdi teh nu sugih teh abdi teh jenderal teh abdi teh presiden teh laknat bakal ku Gusti Allah samaruk teh jadi laknat hamba abdukal asyata ka hamba Gusti nu pinuh ku dosa sumping ka Gusti nyanggakeun sadaya-daya nu bantah ka Gusti teh abdi teh ngaku bahwa Gusti teh pangeran ai pangeran teh tukang ngahampura abdi ngaku loba dosa tapi Gusti tukang ngahampura nuhun Gusti kan minah ulah dibawa abdi teh letnan kolonel
yang sedang mensukseskan pilpres cak Allah tsunamikeun bae sia. Saya ini adalah jenderal ke-11. Masa jenderal ke-11? Ulah dibawa boh buya, boh mama. Ulah la ismi wala ismuk wala ilmi wala ilmuk. Gusti Allah ngomong gitu. Ulah dibawa ngaran kula ngaran anjeun. Ulah dibawa ilmu kula ilmu anjeun. Tama geus aya di aing jaka begenang aing kehambaan sia aing menyieun ka sia teh supaya sia ngaku bahwa sia teh hamba. Mulai ayeuna Badrudin teh mikir Gusti hampura Neuleuh masjid teh caang ayeuna mah kadeuleuh masjid teh masyaallah teu kudu diajakan asal waktu zuhur langsung diringing ka masjid katempo ku kabehan si Badru kuari mah jadi bagus asar gitu keneh magrib gitu keneh ngimamanana rapi teu ngajakan batu pan sieu mah lain asa magrib hai berjamaah ya imam ayo sia mumpung aya aing keneh ayo sia bawa rugi sia teu ngamamum ka aing mah amun aing deukeut disoekeun sungut teh ku aing atuh masa nu daekeun ngamamum ka nyanat ya Allah sakumaha tadi teh ku kesieun-sieun cek Haji Jamal merengket bae pan teu ruku ya Haji Jamal aya bae deui nah ieu ge sarua ye kehambaan mah henteu kudu nitah gilincing asal kiai mawa kitab santri berala geus teu kudu dititahan ngaji di mana bae jelema hayang ku sebab naon kehambaan ka Gusti Allah niat ngajina ge henteu rek naon Gusti abdi teh rek ngahadaman Gusti bae melalui ilmu dipasihkeun ku Gusti nyanggakeun sadaya-daya jasa kabehna ge jelema polisi teh lah sakadar bajuna hungkul ai hatena mah jahat teh mukmin abri teh bajuna hungkul hatena mah hate mukmin pamarentah teh bajuna hungkul PNS hatena mah hate mukmin ketika urang nyaritakeun keaslian komo deui santri pedagang kiai atuh diluruskeun ku urang ngadarengekeun kabeh tanpa aya muatan nanaon hiji bae hamba Gusti abdi teh hamba Gusti nyanggakeun ka Gusti urang bisakeun model kos kitu abeh masjid teh kadeuleu loba masjid anu bisa ngabangunna hungkul tapi ternyata eueuh eusian hatena geus we urang lobakeun istighfar geura ge ka Gusti Allah abeh kadeuleu pondok pasantren kadeuleuna hina zahirna batinna mulia urang neuleuh hotel di Jakarta laluhur menjulang tinggi secara maknawina neraka ketika orang dulu pondok pesantren ya Allah ya Rabbi ibu dak heueuh nya daekan di ngajina horenganan nu bakal mindahkeun diri urang ti neraka ka surga alhamdulillah pede jasa ya Allah mun kitu masuk mereka kiai pugu rokok kiai di palingan atuh nu mata ka Juki Jamal embungeun ge jeung nyana asal naon ngariung berkat leungit ki Jamal momonon berkat atuh leulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah kula terek caritakeun ganjaran nyieun masjid geus pasti terek caritakeun kahebatan masjid geus pasti terek caritakeun ganjaran lempang ka masjid salengkah-salengkahna beman roha geus tah mah pasti itikaf di jero masjid ganjaran luar biasa jang naon dicaritakeun ge aya hatena dangkal teu kadeuleu kaluhuran jeung keagungan masjid urang bisa nempok daek itu daek di masjid sote neuleuh kaluhuran masjid lain bagusna masjid lain gedena masjid adapun gede bagus eta mah hanya sekadar seni masalah tapi intina mah keagungan masjid adalah baitullah rumah Allah bait diidopatkeun ka Allah beuh cek ahli bilagah lain lalagaan maknana sakumaha baitullah lain imah Allah na aya di dinya tetapi keagungan baitullah luar biasa kitu kene masjid julukanana baitullah jelema anu lempang ti imah ka masjid menuju imah Allah mun hayang bersanding jeung Allah cicinglah di masjid mantak aya jelema harita teh cicing bae di masjid oh loba masyaallah ieu ge sarua
sering di masjid baik kotak masjid leungit baik insyaallah kawari lain kotak baik kipas beak Masya Allah barang katerwag teh ku masyarakat dek dihadean tolol orenganan teu dibikeun deui ka masjid teu dibalikeun deui kabeh ka batok-batok beak emang geus pamustungan jelema nah ieu kudu dia mata hate kolbuna caangkeun gerage mun aya urang jahe masjid teh sebenarnya tempat ibadah kok aing can istighfar pondok teh horenganan paranti ka sorga anu sabenerna mah kok aing teresep ka santri jeung ka pondok basa istighfar besi urang teh ieu dijadikeun ahli neraka kullu syai'in yatlubuhu minhu setiap perkara bakal diteangan ku keaslianana besi urang benci ka kiai horeng urang bakal dijadikeun ahli neraka besi urang benci ka pondok pesantren besi engke urang dijadikeun ahli neraka benci urang ka majelis taklim besi yatlubuhu minhu eta teh bahasa lain leutik-leutik bahasa urang benci ka masjid atuh mangga teh teuing tapi tafakura digerage buat teuing aing ieu teu resep ka masjid teh deuk dijadikeun ahli neraka sok geura istighfaran ieu kullu syai'in yatlubuhu minhu kullu syai'in yad'uka nafsi sok geura ketika urang geus bersih mah kolbu teh engke teh ketika prong zuhur sarua jeung aya nu azan teh Allahu akbar lebaik mangga Gusti abdi bade Gusti tuh geraheun dan breng kolbuna heula istighfaran masyaallah kari anu ribut bae pamajikan jeung salaki kolbuna teu beres kolbuna sok tunjuk kolbuna ji atuh lamun kolbuna rapi mah jamual aya naon di pamajikan teh nikmat jeung santri ngeunaheun kula sok lalagaan jeung santri jeung kiai jeung saha kula mah insyaallah moal aya naon kaki Subandi kaki Jamal kege ku akrab masalah jasa jeung Haji Pandi teh kiai sarua nyana ge kiai umroh maksudna ulah sok dikekeun we ka mana kiai sok kitu cenah sok nyana teh atuh aing bung kiai mah ku yai atuh tai masalah maksudna jeung sasaga mantap kula mah akrab jeung Ngaji Ombi jeung bupati akrab jeung gubernur akrab jeung kapolda akrab sebab naon eueuh hahalang nyana urusan kula aduh urusan kepemerintahan jeung kenegaraan atuh kula rakyatna nyana atasanana masalah ketika nyana mere jadi diterima ku kula mah sakalikeun diterima tah dibikeun ka ieu dan mantap nyana no teu kekerlekat asal subuh bae ka mana budak ieu teu beteng duit polisi kajian ku kumaha kumaha aja pengen dimanges ieu ngaji mah ngaji geus teu jauh kaler kidul mun ditanya tadi naon dibahas wallahu alam. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sebuah renungan jang diri urang kade urang teresep ka masjid ka majelis taklim ka pondok pesantren ka kiai besi urang endek dijatuhkeun ka neraka istighfaran hate urang tidak terkecuali polisi TNI PNS pedagang petani kiai kabeh komo lamun urang aya hasud-hasudan kade istighfaran bisi sakumaha bahasa nu tadi kullu syai'in yatlubu minhu panjang mun kukula dicaritakeun qaedah eta melalui bahasa toriko anu bakal wusul ilallah sakadar kupasan-kupasan cangkang supaya kaharti sok urang teh selalu digerokeun ku sagala rupa adapun urang nyubadanan jeung heuteuna tergantung nafsu-nafsu urang kabelah dieuna sing hade mun urang benci-benci ka ahli ibadah ka tukang ibadah ka pondok ka kiai ka ustad ka santri kade bisi urang endeup dijadikeun ahli neraka naudzubillah min dzalik wa min dzalik sok tafakuran para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah malam ieu urang diuk di masjid di hadiran di sekelilingna dengan jamaah kaum muslimin hatur nuhun pisan sim kuring tiasa hadir di dieu gitu ngahiji jeung ahli-ahli di dieu khususna umumna je sadayana nu aya di dieu
mudah-mudahan nu hadir di dia urang dicatat tuh Gusti Allah melalui malaikat dijadikan catatan wasilah salamet urang jaga di akhirat nya digiring di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma arham ummat Sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummat Sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummat Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين والله الموفق إلى أقوم الطريق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.